Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing sadayana kumaha daramang sadayana. Mugi urang diparingi sehat walafiat. Nah, dinten ieu ibu bade ngajarkeun pengajaran bahasa Sunda. Yuk kita simak video penjelasan berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dina dinten ieu urang bade diajar bahasa Sunda ngeunaan mikawanoh kadaharan khas Sunda. Suku Sunda mangrupakeun kumpulan etnis anu asalna ti bagian barat Pulau Jawa, Indonesia. Kalawan istilah Tatar Pasundan anu ngawengku wilayah administrasi Provinsi Jawa Barat. Tatar Sunda teh kaasup daerah anu lega, pangeusina oge rea. Unggal daerah boga cara-cara jeung budaya anu beda. Pan aya paribasa ciri sabumi cara sadesa, sacarana. Tatar Sunda mah beunghar. Kadaharan oge rupa-rupa kadaharan khas daerah ti Jawa Barat. Kadaharan tradisional Indonesia mangrupikeun sagala jenis olahan anu asalna ti Indonesia, khas ti daerah lokal anu tos aya ti zaman baheula. Kaasup kadaharan khas urang Sunda. Aya sawatara kadaharan tradisional Sunda. Anu kahiji contona combro. Combro teh bahanna tina sampe parut, bawang daun, kalapa, tipung jagong. Terus nu kadua contona leupeut. Leupeut teh bahanna tina beas ketan, kalapa parut, jeung daun kalapa. Di Ciamis aya galendo. Dijieunna tina hampas minyak kalapa. Katelah galendo Ciamis. Upami urang Garut aya kadaharan dodol. Dijieunna tina tipung ketan jeung kalapa. Katelah dodol Garut. Di Majalaya, Bandung aya borondong. Dijieunna tina jagong jeung gula. Katelahna borondong Bandung. Di Bandung oge aya peuyeum. Katelahna peuyeum Bandung. Jaba ti eta di daerah Cililin aya wajit. Katelahna wajit Cililin. Saha anu terang ari tahu ti mana? Tangtu geus arapal. Tahu mah kadaharan khas Sumedang. Katelahna tahu Sumedang. Ari Purwakarta naon nya kadaharan khasna? Kapan di Purwakarta mah aya peuyeum gandul. Peuyeum anu dijieunna tina sampe, tapi bisa digantungkeun. Mun resep kana manisan, urang kudu ka Cianjur. Rupa-rupa manisan di Cianjur mah aya tauco deui. Tauco dijieunna tina kacang kedelai. Eta mangrupikeun sababaraha kadaharan tradisional Sunda nu aya. Seueur keneh kadaharan khas Sunda anu sanesna. Sakitu anu tiasa didugikeun ku ibu, mangga ku hidep diregepkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.